Dan kasadayana para tamu, ya Mas Sanes ahlina nyawer, mung etang-etang kau loh kak, ni dede sarang ujang. Mangga urang dikawitan. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan. Eis asep nurendeng matnu pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasarengan sakan jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diurup papayuna nya eta bade istrina masing dugi ka hartina artikeun eis ayeuna lebetkeun kana manahna manawi aya gunana pamrih mangpaatna mangpaat lahir batin euy teh masing prihatin ayeuna aya nu mimpin kacaroge masing tigin tigin euy kumaulan arah ka ulah baheula bisi raka meunang pahla kudu bisa silih bela ini bela jeung caroge ulangan pasir bae meni bae boga gawe ngarah rapih unggal poe repeh rapi nu saimah rumah tangga tu maninah tapi lamun loba salah laki rabi moal genah isi tegenah kura kapek wae wakna baraka lamun raka goreng sangka kuru bawa suka-suka suka ayeuna da eulis atos laksana ngajodo anu sampurna ngahiji salalamina salamina sarang dulur eulis kudu bisa akur-akuran kaunggal lembur sangkan jadi buah catur mun catur sing teuer bukur ulah ngantalah kasaur nafsu ulah takabur hirup resep loba batur sareng batur jujur sareng ayeut rejeng nu sabasur utuh raung salalampur nagara ge subur makmur subur makmur sauyunan mun aya tamu payunan tapi ulah timuruan bos milih-milih benduan kabenduan kacaroge ulangan pasea bae kagalan ku berahade abeh geus saban poe saban poe ulah lali titirin ti suci ati tembokan sing biar mudi tirinya ah kata laki lalaki mun sok nyandung komatulah waka pundung komo lamun bari bingung keun antep cinah na berung ngabarung tok di halangan asal cukup sandang pangan sing lilir kusorangan sakan panggil kasenangan nang kondoi saya na pikiran di dada saran tekumu tangka pangeran supaya menang ganjaran ganjaran ti maha suci enggal atu berat tampi ayeuna eus ngahiji saka perih saka nyeri jeung salah tumut ka salaki tumutkeun eus ayeuna ayeuna atos laksana laksana datang jodona hate bangblas lalu gina lugina dunya akhirat Gusti maparinan rahmat kana waktu ulah elat disarengan silih hormat silih hormat ka sasama sinya ah ka ibu rama lakonan parentah agama tangtuna hirup sugema para nabi panutan panutan urang sadaya koma ulah rek sangsaya sadaya kudu percaya ka Gusti Allah nu mulya mulya anu maha agung sing saha bae ditulung ku bumi alam dijungjung nyaahna kalibat langkung nyaah bae nu kawasa ka masing-masing manusa ulah dirga perkosa bisi urang loba dosa dosa mati pada jami kelas asing ka sasami dicinta kalau masai layak jeng batur sabumi sing lakliat laki rabina ulah ayaku jiwa nasilih antar kahayang na aku rejeng barayak na wargi asep sadaya sakitu mika dedeh na baru lang dimana mana nunjantan ibu ramana ibu rama ngiring doa asep ngagaduhan gawa intina namun satia hiji bae tong adua gaduh istri namal beres salamin
se aku istri pekange baku tetangga dilelewat lamun boga harta banda sing kuat nahan bogoda disik pagoda kurang dak pikir heula jero dadak pikir asep juas pada supaya tukur pikir di doa akibat berat taksir pengaturan di damelan pangeran ayah kadang mantak heran luhur tubuh mana heran tengaruteng ngarina sakitu eis usik napi karet nuk ngalayet na tapi han itu ngak beyak na ya Allah anu nga juga ya alam nganyalira bumi langit gek tohaga eis namani pohara istrinya warna-warna cahaya napa nontoe satu tatangan na cawisan ker manusia manusia maruji syukur ka Gusti Allah nu ngatur panganten tim syukur makmur kalayan hirup na jujur masih jujur ka alaman ayana asep duaan ulah ayah paceng kadan sing bisa silih belaan jagong tuhur menang nun anak ing pake asumpi anak ing para lain gunung keong remang mama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kur kasadayana nya ya sahur mamah Wiwin, gimana Jang Ujang nikah cenah bade di awuran kurecek sareng permen sahurna teh dikabul ku Maha Agung caritana dibayar ku kawasa alip ulah rek nagih dewata ulah rek nanyakeun tunggu sirungan catang tungasan gantar kakaitan mun bubar kali bubar warna nah ieu tadi eta kan awatan sabun Suana, ini tapi nanti nambah lainnya. Caket milik rezekina yang ujang sarang awas dedek.